Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di dieu abdi sadayana bade ngadongeng kanggo tugas bahasa Sunda nyaeta dongeng Gunung Putri. Sateacana nami abdi Ridwan. Perkenalkan nami abdi Sandi Anggara. Perkenalkan nama abdi Delon. Perkenalkan nama abdi Sandi Ramdhani. Perkenalkan nama abdi Ferdi. Perkenalkan nami abdi Lamlan. Perkenalkan nami abdi Faisal Hidayatullah. Jeung nami abdi Sihab. Kacaritakeun aya putri nu kacida gelisna. Kutina gelis-gelisna rea pisan lalaki nu mikahayang. Boh putra raja, boh turunan cacah. Rea nu geus balaka, hayang miwarga. Tapi taya nu bisa laksana sakur kungsi ngalamar teh balik deui lengoh bari kuciwa. Demi sambabna unggal aya nu ngalamar putri teh sok aya pamenta. Pamentana rupa-rupa. Tapi tetela taya nu hampang. Lamun teu bisa dinedunan pamentana. Wayahna panglamarna teu ditarima. Geus aya puluh-puluhna lalaki nu gagal lantaran teu bisa nedunan kahayang putri. Najan kitu teu bisa kukumaha teu wani ngunghak campelak kat eta putri. Najan kahayangna teu laksana oge. Ari sababna lian ti geulis teh eta putri jeung sakti deui. Pangabisana lain brak-brak. Sakali mangsa karungyung aya lalaki nepungan ka eta putri. Eta lalaki teh urang padesaan. Ngaranna Asep Roke. Maksudna nepungan putri seja ngalamar. Nyi putri henteu nolak, tapi nya eta boga pamenta. Pokna teh heg bae kami jadi pamajikan anjeun, asal anjeun bisa nedupan kahayang kami. Anjeun didagoan di dieu nepi ka wanci. Surup panon poe datang deui. Kudu mawa munding nu baplang tandukna. Lamun eta teu ngabukti wayahna moal jadi dipisah laki. Asep Roke indit bari gede hate. Cek pikirana naon hesena neangan bunding baplang manelna geus wujud yen bakal jadi salaki putri. Inditna teh bari gumbira pisan. Tapi buktina mah bet nyalahan. Waktu panon poe geus rek surup. Asep Roke di jalan keneh. Can nepi ka tempat putri. Padahal munding nu tandukna baplang teh geus katungtun ku manehna ngan elat waktuna bae. Barang resep panon poe surup. Asep Roke kakara nepi ka pasawahan. Teu sakumaha jauhna ti patempatan putri tea. Keur kitu ujug-ujug rek bae munding teu eureun. Teu daek dibawa leumpang. Mugen di dinya Asep Roke pohara kagetna barang ngalieu ka tukang. Munding teh bet jadi batu. Ras Asep Roke inget ka putri anu kasosor luhung elmuna. Moal boa kejadian kitu teh nya lantaran pangawasa putri. Jo bae munding nu geus jadi batu teh ditinggalkeun. Berebet manehna lumpat muru ka tempat putri. Teu ku hanteu barang nepi ka deukeut panganrekan putri. Asep Roke ge robah jadi arca batu. Nya kitu deui putri eta manehna ge jadi arca. Lila tempat Asep Roke jadi arca teh ngajadi gunung. Nepi ka ayeuna nelah gunung Asep Roke. Nya kitu deui tempat putri teh jadi gunung deui. Kasebutna Gunung Putri. Ari batu robahan tina munding nu dibawa ku Asep Roke teh. Katalah batu munding ayana di ranca panggung cilik. Bisa disampaikeun ku abdi sadayana. Hapunten bila aya kalepatan atana pisalah ucap. Billahi taufiq wal hidayah wa alfumikum. Wassalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.